Bismillah, alhamdulillah. Allazi amarna bil adli wal ihsan. Wa nahana 'anil dzulmi wal munkar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-malikul manan. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu wa nabiyyu adnan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqu wa aqimu waqti wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah liman yarju liqa'a rabbih. Al-ayat wal-alam binuhi. Sadaya panabalan Rasul eta disebat sunah Rasul. Asa urang Rasul eta disebut sunah Rasul. Takrir Rasul ge eta disebut sunah Rasul. Laqad kana fi Rasulillah uswatun hasanah. Rasul ngadawuhkeun alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin al-mahdiin. Wajib anjeun make sunnah kami rasul sareng sunnah khulafaur rasyidin al-mahdiin. Tosna sahabat anu'opat dituturkan, laksanakan sunnah Rasul, laksanakan sunnah para sahabat. Numatak ayat istilah ahli sunnah wal jamaah. Dimaksud ahli sunnah jalma anu nyekel pageuh kana sunah Rasul, ngajalankeun kana sunah Rasul, itu ahli sunah. Wal jamaah nu dimaksud jamaah, jamaah Rasul, ari jamaah Rasul para sahabat. Di ahli sunnah wal jamaah jalma anu nyekel kana sunnah Rasul, anu nyekel kana sunnah sahabat, itu disebut ahli sunnah wal jamaah. Akhlak Rasul adalah Al-Qur'an. Jadi lamun jalma make eusi Al-Qur'an, hukum-hukum anu aya Al-Qur'an itu geus ngagawe sunnah Rasul. Dina Qur'an dawuh Allah aqimus shalah.
bangun sholat. Aing bangun mah sagala pertalian yang eta bangunan dilaksanakan, diayakan, najan anu teu kira. Komo lamun anu kira. Ngarana ngabangun beda jeung sakadar nigawe ibalu as-shalah taraya kitu na kurang da tara ibalu shalah tapi aqimu shalah berarti sagala rupana laksanakeun rukunna syaratna pangbatalan diraksa adab tata krama pasunatan dibigawe itu ngabangun sholat. Sedengken sholatnya pihakna agama. As-sholatu imadudin. Sholatnya naikna muslimin. As-sholatu muqtadul muqtidin. Di jalma anu nigawe sholat kalawan sampurna berarti ngabangun karena agama. Lamun anu tengah bangun karena agama, karena sholat berarti ngaruntuhkan karena agama. Oge nilainya jalma anu mukmin, sholat itu naik darajatnya tinggi di hadapan Allah. Malah sholatnya tempat munajat. Di sholatnya etatnya lamun jalma keur sholat berarti keur munajat. Oge teu cukup samet sholat, tapi sholatnya kudu berjamaah. Ini berjamaah ke sunah rasul. Yang maknum gawe sholat bari berjamaah itu geus ngalaksanakeun di antara sunah rasul. Allah ngadawuhkeun warga ma'arrohiin sokra ruku maranai kabe sarta dan ruku maksana kudu sarolat bari berjamaah mimbabi tlakil jud wa iradatil kol disebut ruku ungkul maksud nama kulna daruku masa kadar jud kina sholat. Kul nama kini mitak berapul ikhram ketika awe salam. Akhim babi tak lejut berodak ilkul. Sebut ruku diantawis rukun sholat. Mulewi diperhatikan ruku. Sebab sok gagabah dina ruku taratu manginah. Terutama nutara tumaninah dina ruku teh lamun sholat sunat kenceng eta mah teh berjamaah masuk leuhun da nuturkeun imam imam cangcekatna geus sayang cengkat ge wayahna nungguan we maksa. Mantap hadis rasul ge di mana-mana jalma sholat ngaluskeun rukuna jeung sujudna maka sholat ngadoakeun kana sholatna eta ge mimba bi taqil jud wa idatil qul ida ahsana rajul as-sholata wa yutimu rukuha wa sujudaha qala as-sholatu hamdu Allah. Jadi kata ini disebut yudna kawas warta'u ma'arrofi'in. Malah sholat berjamaah seorang rasul
nilainya dibandingkan jeung teu berjamaah 27 taksing kabita. Sadaqul jamaah abdol min salatil fardhi sabi'i wa isyrina. Salat berjamaah nilainya unggul 27 ganjaran dibandingkan jeung salat sorangan. Sabadana sholat ulah bubar, tapi kudu wiridan. Leuh ngai santri mana sapari wiridan. Nah, masyarakat ge kedah wiridan ka sholat. Allah ngadawukeun dina Al-Qur'an, faida qodaitu musalla fadkurullaha qiyamahu wa qu'udah wa 'ala junubi. Jadi di mana-mana parantos bere salat ulah guragiru bubar. Padukurullaha sok eling heula ka Allah wiridan. Atawa lamun aya acara anu teu bisa dihindarkeun kudu hidit kiaman wios teu bari diukeun. Bari diuk, bari nangtu, nu penting wiridan. Malai cangkel mah bari ngendang junuban. Nu penting ayana naon wiridan. Atawa lamun tas salat Jumat eta ge kudu wiridan aya khusus sok dibaca. Fatihah 7 kali, Qulhu 7 kali, Palak binasa 7 kali, 7 kali itu wiridan pada Jumat. Malah alus nama canta maturi dan nepiga ilahi lastul irdo kaitana ulah wakarobah diu, ulah wakarobah diu. Ngan lamun cangkel tina tahiyat hayang robah pek baik ngan ulah wakar ngomong can beres wiridan. Jadi alus nama itu mun bisa temadarat teu cangkel mah maka diuk tina tahiyat tong waka dirobah. Entak tas sholat Jum'ah ulah ribut sasalaman. Eta sing beres gitu. Tab abdol nama ulah ngarobah naon diuk beres kenela. Eta wiridan ibadah jiga teu pira tapi kaunggulanna nama pira. Mamatak ceuk ahli tasawuf amal sanajan teu pira leutik sunat ulah ditinggalkeun. Kawas dosa najan leutik ulah dipigawe. Sabab tina migawe dosa leutik sok narik kana dosa badag. Begitu amal ulah disapirakeun ngahindarkeun dosa kaum disapirakeun. Najan sunat pentingkeun, najan makruh pentingkeun, hindarkeunana, ngahindarkeunana. Tah wiridan sing amal ulah arinit dirina. Tas jumaahan eta leuwih unggul. Malah jumaahan malah mun sampurna ngalaksanakeun jumaah jeung pasunatanana sarua jeung bunga haji eta teh nilainana. Sarua jeung bunga haji
sabadana beres wiridan, biasa subhanallah, alhamdulillah, itu subhanallah ge sunnah rasul. Malah rasul diwarang ku Allah keur bungah kudu boga kudu loba maca subhanallah. Da sagala ge ku Allah ditakdirkeunana, buktikeunana. Keur susah yen sami sing loba maca subhanallah. Tak sakalintas salat mah maca ta 33 kali. Allah nyaurkeun wa qadna lamu annaka yadiku sadruka bima yakulun. Dahu Allah kami terangkan jeung Muhammad kalian kerupuk hati dan tetap ayat sifat akrot basariah sebab yakuluna ngararomong kapir nanti para rantas betul layak dibuat gelo, dibuat tukang sihir, tukang sair, segala rupa. Sahur Allah asabih bihamdi rabbik wa'bud hatta ya'iyakal yakin. Oh, ngacat tasbih ibadah kalau hatta ya'iyakal yakin nepi ka maot. Lain keur senang wungkul, lain keuri wungkul, hatta ya tiap kali yakin maksana nepi ka maot. Sok aya geuning keur boga kahayang getol ibadah teh. Ege cumpona eureun kitu. Ulah nepi ka maot. Geuning yakin eusina maot. Sabab diantau sifatna sudah aik maot mah kana maot mah bujeng-bujeng jalma anu mukmin, jalma anu kafir ge persayaeun rek paena. Persayaeun. Oke, keur bungah ge Kangjeng Nabi di piwarang loba tasbih. Idaja anasullahi wal fatu wa ra'aitana saya dulu nafi di nil paja fasabdi bihamdi rabbik tawassalir innahu kana tawwab. Oh, mantap sok maca. Subhanallah, sing bener macana. Ulah subhanallah, subhanallah, subhanallah. Make tajwid. Aturan maca Quran, maca Quran teh kudu make alat nahu, kudu make tajwid kakara bener komo lamun dina salat. Teu make alat nahu, teu make tajwid. Itu benar, itu jadi sholat dahil. Tapi pakai alat nahu, pakai tajwid, gitu ya. Subhanallah, ya sih benar, subhanallah. Inna la ilaha illallah, itu kudu benar. La ilaha illallah, la ilaha. Daya madan itu kasih, tak apa bacaannya. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah bin sabang sana sing bener tingali hurufna. Alhamdulillah malah eta alhamdulillah eta 8 cenah sarana teh lamun jalma ibadah ngalobakeun deui maca alhamdulillah maka bakal asup ka sawarga saurang so ti mana bae lawangna da hurufna eta alhamdulillah teh 8 ai lawang sawarga 8 kan geuning eta teu pira gede kauntunganna mah gede hasiatna mah tak kula ditinggalkeun awe salam ini gedenya ulah. Allahu akbar ngagungkeun ka Allah. Istighfar, malah istighfar teh sababun li kasrati rizki. Mantak loba rizki teh di bibitaan. Rasul, Rasul teh al istighfaru sababun li kasrati rizki.
karena pidawan Allah yursil isama alaikum roro payumidhum yamali istagbiru jadi itu nanya istagbiru rabbakum innahu kana ghafaro yursil isama alaikum roro payumidhum bi amwali wabanin sok istagbiru sing loba istighfar engke bakal turun hujan sabada turun hujan adituna yursil isalamualaikum ayum didkum jamwali dilobakin hartana walbanin yang turunanana musaroleh yang singlomba istighfar sholawat omong anak cinta kakang yang nabi diantawisna seur maca sholawat ngalah serasul jalma anu lobak maca sholawat kakami serasul maka bakal lobak pemajikanana isawarga sana jika tepira, eta tepira mentak laksanakan anu bangga teu dilaksanakan, nu enteng teu dilaksanakan rugi malah istilah masalah ngaji tasawuf, memperdalam tasawuf pikeun nyemangetkeun amal jeung ngailaskeun amal jeung ngalobakeun amal yang sakadar dicaritakeun, dijelaskeun tapi nu penting rakna da masalah ilmu agama nah, lain sakadar pengamak pengalaman tapi pengamalan pentingnya tasok wiridan sebab paidah kode musalah fatulloha wiridan wiridan tuli naun nganu'a Allah ngadawukeun kudu'u rabbakum tador Allah ya kudawan Allah Al-Quran sedangkan akhlak Rasul adalah Al-Quran berarti yang menusukkan doa itu ngalaksanakin sebagian sunnah Rasul ngadu'a ngusina doa lain-lain usi doa mah ulah dipakai umum entah paling nage pribadi lah gitu kabarkan hijiban gitu. Jadi doa mah kedah anu usi nak menta bari lamun masalah nak ayam ngaminan kedah na dijamakin lamun lain langsung tina Al-Quran jeung hadis tasopanan ngadu antek gitu beda tina Quran jeung hadis mah biasa langsung muprod-muprodkeun jamak-jamakeun. Upami dua-dua biasa meunang para ulama-ulama sesuaikeun jeung ayaan. Malah lamun dimuprodkeun teu sunat diaminan cenah-cenah. Ngadua we deui. Ngadenge atawa teu kadenge duana teu sunat ngadua ngaminan. Da ngaminan naon kitu. Di mana kuping kaduana si anca si beres gitu kubuh kadege pokok anana malah lamun mak imam ngaduna kadege pokok anana malah kaharti logatna beda ngaminanana ge betah mentak betah ngaminan eta gini doa salamet satangus ngarti sarerea betah tamah bab kaharti eusina Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiatan fil jasadi jeung sajabana. Ah, jadi kadah ngadua, tuluy ngaminan. Oge ceuk asal poko ari ngadua kudu nyang hareup ka kulon. Tapi teu tiap-tiap ngadua disunatkeun nyang hareup ka kulon. Hai kerut mama anger we ka wetan nyang hareupan makmum teu kudu ngagilir heula nyang hareup ka kulon at anak pikeur wiridan imam atos we nyang hareup ka kaler eta mah teu kudu ngagilir heula ka mana da teh asal poko aing ngadua kasopananana nyang hareup sok kaum santri alhamdulillah alhamdulillah baru dapleutik harapalin wiridan alhamdulillah babacan wiridan sebarisahin syukur yang
kade poho deui kitu. Lamun jalma ibadah tita salat magrib nepi ka isya itu kaasupna teh awabin cenah. Lain salat tungkul disebut awabin teh. Da ari awabin teh sunana teh nu loba balikna ka Allah. Jalma tita salat magrib nepi ka salat isya berjamaah isya ibadah bade maca Quran, bade wiridan, bade ngaji seperti urang santri indu. Taeta teh sebabna teh awabin. Malah lamun jalma ti tas magrib nepi ka isya ibadah terus geusan ku ibadah maka nilaina saur katerangan sarua jeung 12 tahunan sarua jeung ibadah 12 tahun. Nah, ieu sunah Rasul ya. Make tagenian keusina teh sararae eta. Tangke upami tas isa ka ditu nepi ka jam 1 disebut teh qiyamul lail. Jadi ibadah lain salat bae naon bae ti tas isa ka ditu nepi ka jam 1 disebut teh qiyamul lail. Lamun ti jam 2 ka ditu nepi ka subuh dan tahajud. Oh, santri penjaram jangke nih maktanim homsan kobla homsin siha kaka kobla sakomika kudu ngalap untung ku ayana cager memeh gering hartina ngalap untung ker cager memeh gering sing getol ibadah kaun tuana daeta dages gering mah boro-boro getol tangkolana ibadah teh ditinggalkeun. Tah sabab itu mudah-mudahan urang sadayana tiasa nuntun ngalaksanakeun sunnah Rasul. Oge ditambah ku sunnah para sahabat supaya lebet hirup kana kategori ahli sunnah wal jamaah. Cekap segitu mudah-mudahan jadi pengamalan.